Calagir di lembur barudak. Ahai ya. Gilanya euy. Teu ngonten anjing teu ngonten. Kerangi kepo. Skip rolling. Mulai. Nipis madu lah, nipis madu lah. Lah jero euy. Pot op teuas wae non panas wae. Rolling 5 4 3 2 1 action. Calagir di lembur barudak. Ahai dah. Tong poho euy, like, subscribe jeung komennya. Bunyikan loncengna nya ngara. Apal ieu urang update poe naon jam sabarana aya notif ka maraneh heuh. Benar. Nah, urang bet langsung ngomong kitu. Nah, rame we tuh akun anjing 2002 genep ye. Resolusi urang akun ieu kudu jadi kudu ngahasilkeun duitnya anjing. Maraneh mah tinggal lalajo ngamodal kuota, teu boga kuota. Iya we atuh anjing neangan wifi bocornya anjing lalajo mah. Urang play ah video mimiti bodak. Cus ah. Tah. Ieu aya naon ieu? Ieu perang lodong sia euy. Di lodong itu atau anjing kela eleh. Wah, anjing ieu mah apes. Si ieu kieu tanya, ieu teh China rek lempar batu sembunyi tangan teh nya. Si baju beureum ieu teh euy. Nembak tingker perang itu tawuran tong ditiru we pokona nya kumaraneh lamun ieu keur tawuran tong ditiru kumaraneh heuh. Lamun keur hiburan heuh teu nanaon lah. Si ieu meureun cigana teh nembakeun salah sasaran terus dek lompat anj. Pas lompat katabrak tingali euy. Ieu keur tahun baru kamari kitu teh. Ah, ini ieu mah euy nyilakakeun kabeh euy. Eta karunya nu boga motor euy. Tapi di mana lain cigana di urang euy eta aya bentor euy. Maksudnya lain di Bandungnya. Ah ini mah euy aya bentor euy. Heueuh, kedeung deui anjing puasa baheula mah masih kena aya lodong. Tapi di lembur urang di Cicalengka masih aya euy lamun lodong teh 17-an pasti perang lodong eta euy. Rame keneh anjing di lembur urang mah lodong euy. Tapi budak-budak ena pasti geus moal apal anjing eta lodong teh naon nya. Cik, ieu aya naon ieu olahraga ieu. Si teh olahraga hamster nu kieu teh ngaranna teh euy. Nya, da nu kieu mah anjing keur hamster atuh nu kieu mah. Tah cigana si ieu teh sok aya di pasar malam si Mang ieu. Tingali euy, benernya ieu teh teu boga treadmill maneh nyieun nu kieu yeuh. Anjing enak keur usumnya. Tah puas cai aing ge. Bek, hulu heula aja badingnya euy. Ah, mantak yeuh. Nya ieu teh min plus lah anjing sebenarnya si ieu teh olahraganya teu boga treadmill ngamanfaatkeun ieu drum nya olahraga tapi mun teu stabil karena mun geus muternya eta nya pasti ka bawah ka luhur tuh. Hamster ngan cigana hamsterna nu gede anjing naon hamster segede kieu anjing. Hamster anjing si ieu mah keur hamster anjing ieu mah euy. Cika urang ngoperkeun dah anjing karunya anjing di sisirahna tuluy diadu mah naon nempes anjing. Oh iya euy, urang pernah nempo euy, pernah lalajo ieu euy. Ieu teh ngaran teh naon sih anjing Sky Air naon lah ieu teh pode euy urang. Da teu kuateun atuh cik kira-kira kan biasana sok aya batas minimum berat badannya. Tuh tingali si teu kuateun asli anjing tah tingali si Mang eta cigana mah. Lain anjing aya motif rek taeun cigana mah soalna di naon ibaratna ditelepkeun euy. Beungeutna heula pasti kaluar tingali beuteung anjing. Tah, tapi karunya euy tuh tingali. Asli mah watir anjing. Watir cik urang mah euy. Da kuduna teu kieu anjing, kuduna mah emang kaluhur. Bisa hiber kaluhur. Ieu mah emang salah anjing, salah. Na teh si ieu berat teuing kan aya minimum tuh teu kuateun. Cai naon anjing nu kuateun ngangkat si bapak eta euy. Perkeun ah. Karunya anjing eta euy. Ya naon ye? Naon ngalam. Oh, sare anjing sugan aing teh. Ngalam. Bisa kieu nya saking ku lelah mun si ieu teh euy. Kala ting linglung bisa wae ngalinur euh. Anu ngalinur leumpang teh ningan sok aya nya. Cigana si ieu teh keur sare anjing di kamar. Terus we ka naon ibatna ka imah mawa sapeda kaluar anjing nuluykeun sare di luar. Heuh si ieu cigana urang mah ngalinur anjing naon ngigau ngigau. Aya anjing baheula batan urang aya nu jadi banar hayam anjing si Iki anjing. Geus eta sok kan sok monok nih mah urang ki ah cik lalajoanan ki ya ki anjing. Baheula anjing sok monok di imah urang anjing sok ngalindur si eta anjing. Duh jadi ingat baheula kieu nya anjing. Ieu naon yeuh anjing nu keur diajar biliar yeuh. Sadar mah lain kieu euy ngajarkeun biliar mah. Soalna urang baheula alumni Pratama anjing. Tuh kan teuing kan aing teu ngarti anjing. Kun cik lah kayak bodak cik perhatikeun lah anjing. Kumaha maksudna ieu teh? Tah geus dikekernya. Oh nya salah nanti diteungeul lain disodok anjing. Boa salah nerangkeun si Mang eta nya. Tuh si mah naon diteungeul anjing. Ditakolkeun tinggal geranya. Gas sekali deui anjing panasan bilang. Tuh, jadi ciga nu keur nyarekan budak anjing nu teu bisa ngaji dicepret ku ieu teh ku jidar anjing nya. Goblok anjing. Ieu naon ieu? Ih naon anjing binatang naon sia ieu euy. Oh bujur anjing nu baheula mah mulia. Anjing tai anjing eta mah nu kaluar lain endog anjing. Euy ieu teh bujurnya mun ditiup baheula mah mulia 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 cenah anjing. Heeh soalna eta tingali bujurna non gedean tinggal itu. Pek tai nu kaluar anjing geuleuh anjing. Tapi hayamna gede kieu nya euy. Hayam naon ieu anjing gede kieu kalkum cigana mah euy. Anjing karunya si budak anjing nganun menang tai anjing naik menang endog tai nama euy. Ieu saya anjing. Toronto Raptor baheula mah Vince Carter anjing. Oh. Kala kade anjing eta teh embel euy anjing embel baheula mah ditukangeun ieu anjing embel teh ditukangeun bulemper anjing aya embel cetok kadinya sia embel padahal mah susukan biasa anjing. Dasar keur budak katipu we anjing. Embel apal teh embel maneh embel teh jadi si taneuh anu bisa nyedot anjingnya Swamp Thing. Beuh anjing cak aing ge. Tah kieu terlalu hati-hati sebenarnya tidak baik oge nya dalam artian kieu. Aing kira-kirana ujungna bakal nyilakakeun mah ah geus cak aing mending kokotoran ti awal ngan suku unggul paling kotornya. Ieu mah jadi sawak awak tinggal kotor tuh. Lebih ka ketempo tinggal beungeutna ge. Ah anjing lain embel lain eta mah leutak biasa anjing. Orang perkeun ya. Cek aya naon ieu? Perhatikan. Ieu sulap ieu, naon-naon ieu mah. Ah anjing ieu mah murid si Samsudin anjing musuhna pesulap merah anjing si si ieu. Mang cek urang mah kan eta teh buleutnya euy kalapa teh ditahan anjing mun cek urang mah nya aya nu nyepengan soalna pastina kitu tah ngagulutuk teu puguh jadi we da yakin anjing mun beunang ge moal beupeus eta. Moal yakin atau meyakinkan tingali beungeutna ge. Nyeri we anjing ah anjing. Aksi yang gagal anjing mah tuh. Tuh. Salah. Anjing geus lah. Karunya anjing leugeunna si potong diulang-ulang mah. Oh iya budak ya nu keur usumnya anjing sepeda ya sepeda balance ya itu ya. Naon ya kela anjing. Kumaha ieu teh di luar prediksi netizen anjing. Ah anjing anu meluncur eta Apollo 11 anjing. Bos si budak itu nu tadi di ieu ku hayamnya rek dibalas mah kan lain ka hayam malesna. Ya ka bapana nu ngawam video ya cieuna mah. Tinggal ya Apollo 11 meluncur anjing. Ah anjing eta geus gila anjing ngoperkeun ah. Karunya bisi keren nonton ke dahar anjing ye. Ye naon ye euy. Tah ada ibu-ibu mah kumaha asa dilawannya anjing cicing aing rek meuli teh cenah make motor mau barang berat cenah anjing. Tuluy we tinggal si ibu anjing. Wah bener anjing si ibu ye euy. Alus euy. Ya emang meureun cenah. Ah urang mah mau turun di parkir Pararinuh cenah geus bawa ka jero langsung ke kasir aing cenah make motor. Si ibu anjing bener euy. Tuh tingali. Ini Mutiara Kitchen lainnya. Sewa enak euy nya di Soekarno Hatta. Ya naon ieu anjing? Urang apalnya anu sapeda kieu ningan aya sapeda naon sebenarnya sepeda breakdance nya. Tapi mun motor mah urang karek nempo ieu kieu euy. Tinggal kumaha anjing ieu motor euy. Nya ieu mah dengdek we ieu mah cuncun. Ban tukang anjing eta cigana urut katabrak tuh. Urang apa mun sapeda anu sapedanya ngigirnya urang apal anjing eta aya loba lah baheula. Kan mun motor mah urang karek nempo anjing ieu euy. Aneh-aneh we Thailand moal jauh anjing nu kamari mah. Thailand anjing nu araraneh kieu motor listrik cenah eta euy. Cik operkeun lah. Naon ye? Asli tah ieu mani dicelupnya anjing tinggal itu. Halus anjing ngan ngan nyuksakeun babaturan euy. Sakali mani tiluan tuh babaturanna lep celup tuh tingali. Geus ciga enteh wae anjing dicelupkeun kieu euy. Ye India ieu mah moal jauh anjing nu araneh kieu mah India anjing. Padahal sia tara marani anjing India mah, orang India mah anjing. Lodom we di mana wae cenah orang India mah. Pengen mandi lagi kieu tingali dicelup anjing. Ah da nyeri awak oge nya euy. Ah, anjing aneh-aneh anjing lah nanaonan cai aing mah. Ya naon ye harap waspada saat konten di pantai tah euy. Kade anjing maneh mun konten di pantai mah da heueuh cai mah teu bisa di ieu ngaran teu bisa ditebak anjing kumaha. Eh anjing sugan aing arek cai anjing. Apa eta anu ngahalangan si goblok anjing eta mah. Urang di luar ekspektasi ya sugan urang teh dek cai anjing gara-gara kagulung ku ombak teh kunaon hanas. Di awal urang geus naon ngomong hati-hatinya pek teh anjing aya ibu-ibu hayang eksis anjing. Heueuh. Nya apaleun tuh seuri da si tetehna ge anjing apaleun tuh. Geusna seuri anjing. Aduh lagu eta lagu nu baheula teh nya ieu anjing lagu saya teh poho euy. Oh, wali wali lagu wali. Namanya juga hidup pasti ada aja yang bikin kaget. Kelah anjing. Si ibuna eta tibalik kudu nama kabudak euy eta teh mere budak teh tuh. Jadi we reuwas cai aing ge. Trauma eta kade budak bu. Mantakna ieu mah euy mun marende. Ibu-ibu ya kayak ibu-ibu ya mun marende tong waka make masker anjing. Soalnya kitu teh ciga si ieu budak ieu hudang disangkana gigireunna teh ai juri kitu nya. Tiada atuh belang tepugu anjing lain lain wedaknya eta mah beureun. Masker tuh jadi we trauma budak teh. Keun mah bau kelek ciga nama euy. Da wah anjing tuh tingali euy. Aduh, keun mah bau kelek, berarti hudang teh bau kelek. Nempo indungna serem, karunya anjing jang. Ganti indung aja. Dong anjing di si budak leutik nya loba budak euy poe ieu mah. Cek ieu naon ieu anjing di nu hawu. Aduh inget di lembur urang euy. Kumaha anjing eta hayam. Astagfirullahaladzim jang. Aduh anjing eta hayam dibakar hayam hirup. Oh da budak bu euy. Tapi untung teh pareum nya eta mah nya. Alah karunya euy. Dibakar anjing eta hayam. Bu bae da cenah mah hayam hadiah cenah nya. Rata-rata hayam nu kieu mah hayam hadiahnya. Tapi nah euy ieu mah hayam kieu geus gedena ganti angger ganti warnanya. Ah sigana mah hayang teh tuluy beureum nya beureum gitu, hejo-hejo mun kitu cenah aing ge hayang meuli euy. Bodak aing teu karasa euy ini kan waktu teh nyarelek euy. Kitu we bodak ah ti urang mah tong poho like subscribe deui pampang mah teh subscribe urang anjing sakitu-kitu keneh teu naik-naik euy subscribe deui. Berat euy cik lah anjing bantuan da teu mayar atuh subscribe mah euy. Lalajoanan urang tong poho di like jeung di share mun bisa mah euy ka grup naon lah ya grup SMA, SMP, keluarga terus grup naon we pokona share nya. Kitu we bodak panggil di next episode. Ipin ngacapruk balik di engke. Ciao.